A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yashtaruna ad-dalalah wa yuriduna an tadillus sabil wallahu a'lam bi a'daikum wa kafa billahi waliyyan wa kafa billahi nasira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana innana nas'alukal yaqin bi barakati kalamikal karim. Kalamun qadimun la yumal sima'u tanazzaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi nastafi bi kulli da'in wa nuru dalilun li qulubina hina jahlina wa khairatina faya rabbana mati'na bi sirri hurufihi wa nawwir bihi qulubana wa sam'ana wa aqlabana. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro naha teningali anjeun ilal ladina kasakabe jalma-jalma utu anu dipaparin itu alladina nasiban kana bagian minal kitabi tina kitab yashtaruna anu mareli itu alladzina abdulalata kana kasasara wa yuriduna pada mikarep itu alladzina autadillu kana yen sasar alanjeun kabeh as-sabila kana jalan bener. Wallahu sareng ari Gusti Allah a'lam eta ninga Allah bi a'daikum kapirang-pirang musuh aranjeun kabeh wa kafa cukup billahi ka Gusti Allah unggul wa kafa jeung cukup saha billahi ka Gusti Allah unggul waliyan naonana waliyan anu nulunganana wa kafa jeung cukup saha billahi ka Gusti Allah unggul nasiron naonana nasiron anu nulunganana. Surat An-Nisa ayat 44 dugikeun ka ayat 45. Ieu ayat mengingatkeun ka urang samudayana bahwa nunamina perjuangan pasti moal terlepas tina rintangan
jalmi anu keur berjuang nanjeulkeun kabeneran pasti bakal dihadapkan jeung rintangan, pasti bakal dihadapkeun jeung anu ngahalangan. Sapertos Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tengah-tengah anjeunna nuju berjuang nyebarkeun agama Allah, di tengah anjeunna nuju berjuang ngabangun sebuah peradaban Islam, ngabangun sebuah peradaban anu berajaskan Islam, maka Rasulullah oge dihadapkan dengan sebuah tantangan, dihadapkan dengan sebuah rintangan. Buktosna Kanjeng Rasul berhadapan jeung hiji kaum anu disebut ahlul kitab, bohnaha eta mah dari kalangan Yahudi atanapi ti kalangan Nasrani. Mung anu muncul ke permukaan di zaman Rasulullah teh nyaeta ahlul kitab di kalangan Yahudi. Da eta Yahudi teh caricing di daerah di mana Kanjeng Nabi nyebarkeun agama buktosna di Madinah. Ku halna sakitu Allah maparinan peringatan ka Kanjeng Rasul supaya senantiasa berhati-hati kana reka perdaya kana tipu muslihat anu sok dilancarkeun ku orang-orang Yahudi. Zaman Rasulullah oge nu namina Yahudi teh upami secara pribadi mah ku Kanjeng Rasul teh sok diperlakukan secara baik. Upami Kanjeng Rasul mencit kurban, maka sapalih dagingna teh eta teh sok dipaparitkeun ka tatanggi-tatanggina anu Yahudi. Tapi secara organisasi, secara lembaga keagamaan, orang-orang Yahudi teh geuningan eta teh sok neangan celah jangan hambat karena perjuangan Islam, neangan celah jangan ngaruntuhkeun agama Islam. Sapertos Yahudi an aya di Madinah, padahal maranehanana teh tos terikat perjanjian sareng Kanjeng Rasulullah. Da begitu Kanjeng Rasulullah dugi ka Madinah, Kanjeng Rasul enggal ngayakeun hiji perjanjian anu disebat Piagam Madinah, nu mana eta Piagam Madinah teh disepakati jeung sadaya unsur-unsur masyarakat anu aya di kota Madinah, anu mana salah sawiosna teh nyaeta kalangan ti orang-orang Yahudi. Tapi ternyata dibalik kepercayaan eta, dibalik perjanjian eta, orang-orang Yahudi ngayakeun kerjasama jeung jalma-jalma an sami ngamusuh kana agama Islam, jeung jalma-jalma anu sami teresep kana agama Islam. Buktosna orang-orang Yahudi mengikat hubungan kerjasama jeung musyrikin Mekah, bahkan orang-orang Yahudi oge mengikat kerjasama jeung sesama orang Madinah anu asub Islamna ngan ukur kabawa usakaba-kaba, anu asub Islamna ngan ukur sailu-iluna henteu dibarengan jeung kayakinan anu disebat golongan munafikin. Nya akhirna
eta persekongkolan Yahudi teh tetep kabongkar da ku Allah diuningakeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sawiosna ngalangkungan ieu ayat Allah Subhanahu wa taala maparinan peringatan ka Kanjeng Rasul. Alam taro ilal ladina utu nasiban minal kitab yashtaruna dhalalata wa yuriduna an tadillus sabil. Ya Muhammad, naha anjeun teh teu ningali, coba perhatikeun ku anjeun gerak-gerikna jalma-jalma aku Allah geus dibere bagian buktos natos dipaparinan Alkitab. Dina tafsir Jalalain disaurkeun wahum al-yahudu nyaeta jalma-jalma Yahudi anu mana secara organisasi eta jalma-jalma Yahudi teh ternyata yastaruna dolalata maranehanana teh geus meuli kana kasasaran bil huda ku pituduh. Dina hartos kieu maranehana teh apaleun kana dauhan-dauhan Gusti Allah, maranehana teh apaleun kana ayat-ayat Taurat anu nyaurkeun tentang kenabian Kanjeng Nabi Muhammad. Akan tetapi eta orang-orang Yahudi teh narima kana ajaran Taurat teh dipilihan anu sakira-kira nguntungkeun maranehanana kumanehanana ditarima. Tapi anu sakira-kira henteu mata nguntungkeun mah kamanehanana, terutama dina ayat-ayat Taurat anu nyarioskeun tentang nabi akhir zaman, anu mana nabi akhir zaman teh ternyata teu diutus di kalangan manehanana. Tah eta ayat-ayat eta teh ditutupan, eta ayat-ayat teh disumputkeun maranehanana ngajual kana pituduh ti Gusti Allah, belaan nyumputkeun petunjuk-petunjuk ti Gusti Allah, tuluy manehanana milih kana jalan kasasaran. Bahkan wa yuriduna an tadillus sabil, sabada maranehanana jadi jalma-jalma anu sasar, ternyata maranehana ogenan senantiasa ngalakukeun upaya usaha jang nyasarkeun aranjeun kabeh. Eta orang-orang Yahudi teh ternyata maranehana ogenan ngalakukeun upaya, ngalakukeun usaha jang nyasarkeun umat Islam. Tur pedahal nu ngaranna Yahudi maranehanana teh geus ngarasakeun kana enakna hidup berdampingan jeung kaum muslimin. Lamun dibandingkeun dina sejarah kahirupan maranehanana berdampingan jeung jalma-jalma kafir, maranehanana teh lebih enak kene hidup berdampingan jeung kaum muslimin. Di zaman Rasulullah, Yahudi henteu dianak terekeun ku Kanjeng Rasul, diajak badami, diajak berempuh hingga akhirna ngahasilkeun piagam Madinah. Bahkan perjalanan sejarah berikutnya ketika orang-orang Islam, pasukan Islam anu dipimpin ku Tariq bin Ziyad, eta pasukan Tariq bin Ziyad suping ka daerah Spanyol, anu mana di daerah Spanyol teh waktos harita namina teh can jadi Spanyol tapi namina teh Vandalusia. Eta Vandalusia teh dipimpin ku raja Kristen anu ngaranna Raja Gotia, Raja Roderick ti dinasti Gotik. Eta Raja Roderick anu Kristen
memperlakukan orang-orang Yahudi teh henteu sae gitu. Orang-orang Yahudi teh diperlakukan seperti binatang, di mana nyawa orang-orang Yahudi teh teu berharga. Seueur orang-orang Yahudi anu dibunuh ku orang-orang kerajaan Kristen. Tapi begitu sumping Tariq bin Ziyad ke Spanyol, ternyata pasukan Islam di bawah pimpinan Tariq bin Ziyad memperlakukan orang-orang Yahudi dengan baik. Akhirnya orang-orang Yahudi Spanyol bekerja bersama-sama babarengan jeung umat Islam ngaruntuhkeun kerajaan Gotik, hingga akhirnya berdirilah kerajaan Islam di daerah Spanyol ratusan tahun anu namina Andalusia. Nya kitu deui orang-orang Yahudi anu harirup di daerah Jerman. Dina sejarah disebutkeun Jerman teh pernah dikuasai ku hiji jalma anu ngaranna Hitler. Eta Hitler teh dengan Nazi-na keheuleut pisan kanu ngaran Yahudi, nepikeun ka Yahudi teh diasupkeun ka hiji tempat kam konsentrasi teu dibere dahar, nepikeun ka bargang carlo. Eta Yahudi teh disariksa ku orang-orang Eropa, ku orang-orang naon teh, orang-orang Jerman, sehingga dina sejarah teh aya disebut Holocaust eta, di mana orang-orang Yahudi diperlakukan tidak manusiawi seperti binatang. Nah, ku orang-orang Nazi teh, ku orang-orang komunis sekalipun di Rusia, orang-orang Yahudi ku Stalin teh sami diberlakukan seperti itu. Sangat kontras, sangat berbeda jeung kehidupan orang-orang Yahudi anu hidup di daerah-daerah Timur Tengah di bawah kekuasaan Turki Utsmani. Orang-orang Yahudi teh bebas kaditu kadieu, bebas bermuamalah, bebas dagang di kalangan orang-orang Islam. Ngan hanjakal da Allah ge parantos nyaurkeun di dieu, eta Yahudi teh geuningan boga sifat licik maranehanna teh dibebaskeun, ternyata ku dibebaskeunana balas budina teh ku kagorengan, dibebaskan ku penguasa muslim, dibere kewarganegaraan penuh, dibere kebebasan sakumaha warga muslim lain. Tapi ternyata dina mangsa perang dunia kedua, eta orang-orang Yahudi teh seueur anu jadi mata-mata musuh negara, jadi mata-mata Inggris. Akhirna kumaha Turki Utsmani eleh ku Inggris dina perang dunia kedua, nepikeun karuntuh. Akhirna Inggris di bawah Perdana Menteri Balfour ngayakeun hiji perjanjian mabuka hiji tanah di tanah Arab, buktosna di tanah Palestina, dijieun tempat pemukiman Yahudi. Maka ngabring orang-orang Yahudi di seluruh penjuru dunia ngaraweun ka tanah Palestina, hingga akhirna ngadirikeun hiji negara anu ayeuna disebut negara naon Israel. Hanjakana teh kitu, orang Yahudi teh diperlakukan ke umat Islam kalayan toleran, diperlakukan ke umat Islam dengan baik. Tetapi kebaikan umat Islam teh dibayar ku orang-orang Yahudi teh ku pengkhianatan maranehanana ngusir umat-umat Islam di tanah Palestina, hingga akhirnya seueur umat Islam meninggalkan tanah airna dan sabab tanah airna diakur pemukiman Yahudi. Tah ternyata hal ieu teh tos diperingatkeun usaha ku Gusti Allah da geuningan orang-orang Yahudi mah kitu. Bahkan dina ayat 45 Allah nyaurkeun, wallahu a'lamu bi a'daikum, sareng ari Gusti Allah eta teh anu langkung uninga ka musuh-musuh aranjeun kabeh anu muncul ka permukaan, anu secara terang-terangan ngamusuh ka umat Islam teh memang orang Yahudi. Tapi ternyata di belakang orang Yahudi seueur anu ngabantu eta Yahudi,
kapungkur di Madinah anu terang-terangan ngamusuhkan Kanjeng Rasul teh orang Yahudi, tapi ternyata di belakang orang Yahudi aya munafikin Madinah, aya musyrikin Mekah anu ngabantuan teh. Ternyata seueur pisan musuh-musuh umat Islam anu ngabongohan umat Islam saliyang ti orang Yahudi. Ngan anu muncul ke permukaan teh orang Yahudi. Jika ayeuna genan hampir sami anu muncul ke permukaan anu ngabombardir umat Islam, diberitakeun di mana-mana. Apa nu katingalina masaha orang Yahudi, tapi ternyata di balik orang Yahudi seueur orang negara-negara lain anu nyuplai danana, anu ngirimkeun danana ngabantuan orang-orang Yahudi, nah ngagunakeun alat orang-orang Yahudi. Jadi ternyata seueur saliyante orang Yahudi jalma-jalma anu teresepeun kana agama Islam tuluy berjajar ngabaris di belakang orang-orang Yahudi. Tapi sok sanajan kitu, sok sanajan seueur umat jalma-jalma anu teresepeun kana perjuangan Islam, Allah memperingatkan ka urang samudayana wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Pikeun umat Islam teu kudu salempang, teu kudu sieun, teu kudu honcewa, tinggal kumaha perkuat akidah Islam. Sing bener akidah urang ka Gusti Allah, sing bener ibadah urang ka Gusti Allah, insya Allah Allah anu bakal nulungan ka urang, insya Allah Allah anu bakal nantayungan ka urang. Wa kafa billahi waliyan, cukup Allah hungkul anu ngariksa ka urang samudayana. Wa kafa billahi nasiron, cukup Allah mukul anu bakal nulungan ka urang samudayana. Sakumaha hebatna reka perdaya musuh jang hancurkeun agama Islam, sakumaha hebatna tipu daya musuh jang hancurkeun agama Islam, angger mual bisa ngahancurkeun kana agama Islam. Da Islam al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, Islam agama anu luhur anu mual aya nu deui leuwih luhur salianti agama Islam. Islam mah parantos dijamin ku Gusti Allah, ngan urangna sebagai muslim anu teu dijamin usaha mah ku Gusti Allah. Amih urang kenging jaminan ti Gusti Allah, maka tinggal perkuat urang nyekel pagih kana agama Islam. Da agama Islam mah dijamin ku Gusti Allah, amih urang dijamin oge, maka urang kedah kuat nyekel pagih kana ajaran agama Islam. Cukup Allah anu jadi panaleukeun urang, cukup Allah anu jadi tempat urang nuntun pituduh, teu kudu sieun, teu kudu salempang. Da sejarah ogenan parantos ngabuktioskeun umat Islam anu ngan saalih saaya di kota Madinah diserang ku jalma satanah Arab dina waktu perang Khandaq. Ketika Allah ngalungsurkeun pertolongan maka eta pasukan Ahzab anu jumlahna 10.000 eta teh teu bisa naon-naon, teu bisa ngahancurkeun umat Islam. Maka umat Islam tinggal perkuat akidah sing nyekel pageh kana ajaran agama Islam. Minal ladina hadu kang isukan wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro nah teu ningali anjeun ilal ladina kajalma-jalma utu anu dipaparin itu alladzina nasiban kana bagian minal kitabi tegesna tina kitab yashtaruna anu mareuli itu
itu alladzina anu mareuli itu alladzina adzalalata kana kasasaran wa yuriduna jeung ngamaksud itu alladzina al-tadillu kana yen sasar aranjeun kabeh as-sabila kana jalan anu bener. Wallahu sareng ari Gusti Allah a'lamu eta anu ninga Allah bi'a'daikum kapirang-pirang musuh aranjeun kabeh. Wa kafa jeung cukup sahabillahi Allah waliyan anu nulungan. Wa kafa jeung cukup sahabillahi Allah nasiron anu nulungan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara ilal ladzina utu nasiban minal kitabi yashtaruna ad-dalalah wa yuriduna tadillus sabil wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Shadaqallahul azim.